سيدنا محمد. Aya hiji cerita seseorang anu istimewa ibadahna ka Gusti Allah. Malaikat Jibril usul ka Gusti Allah, ya Rabb, tolong beritahu saya, pangbejakeun ka abdi, bere nyaho abdi, coba saha anu panghebat-hebatna jelema anu ibadah, panghebat-hebatna jelema anu ibadah saat ieu. Cak Gusti, ulah nyaritakeun anu luhur pangkat nu hebat ibadah. Ah, tingali di gunung Syria, di Lubnan aya guha. Sok kadinya. Malaikat Jibril langsung datang kadinya, ya keri. Assalamualaikum. Salam. Begitu ngobrol eta jelema teh sapoe sapeuting sare nangan sajam. Ibadahna teu eureun-eureun salat, baca Quran, zikir jeung maca sholawat. Awakna ge geus lain awak model kos urang. Aya nu kuru ge di dieu bengek. Lain eta. Kuru ibadah. Tapi cahaya muncrat. Daharna hanya sisa-sisa manusia eta ge ketika dibutuhkan. Malaikat Jibril gode kepala, Masya Allah. Geus teu hayangeun nya nama milu raramean. Geus teu hayangeun nya nama ningali alam dunia, hiji bae nu ditingali teh akhirat. Malaikat Jibril kagum. Setelah kagum keluar, sababaraha meter tidinya aya jelema nu keur mabok. Ngagali taneuh deuk nyieun pager. Lantaran mabok sangkilan geus diliangan eta tihang teu daek asup-asup, mabok atuh peing deuk kumaha. Koleng ngagilek deh ka dieu, ngagilek deh. Oleng oleng. Tuh sia seri mabok sia. Ayawan ku aing sia. Ku malaikat Jibril dideukeutan ka dinya. Cek benak hati anak muda, ulah-ulah dek nulungan aing sia ka aing. Kanyahoan ku malaikat Jibril. Gerentes hatena seperti eta. Langsung malaikat Jibril ngadeukeutan, kunyana diomong, "Hei manusia, lamun maneh manusia, hei malaikat, mun anjeun malaikat, ulah coba-coba nulungan ka ulah. Kula mah hiji bae minta tulung, Allah." Cek malaikat Jibril nu mabok ieu. Heran aing mah. Langsung jana bebeja, ieu Jibril utusan Allah, tidak mau tahu. Sekalipun Jibril lamun dek nulungan kula teu bisa. Hiji bae Allah. Masya Allah. Isi mabok ieu. Ya Allah, mantak hati-hati. Pak Kapolsek, nu mabok jangan setiapnya mabok tangkep. Jangan. Rantai saja. Allah karim. Guys. Malaikat Jibril usul ka Gusti Allah, ya Rabb. Aya dua sosok manusia nu aneh. Nu hiji ibadah di guha anu luar biasa, nu hiji pemabok. Tetapi aya perbedaan pandangan. Ya Allah ya Rabb, nu mana nu sebenarnya nu istimewa menurut anjeun ya Rabb? Lamun dicaritakeun mah panjang, cek Pangeran Jibril. Bejakeun kanu di guha nyana meureun ibadah teh hayang kapanggih jeung kaula, kaula rek manggihan nyana setelah ngasupkeun gajah ka jero liang jarum 1000. Bejakeun, bejakeun kanu mabok, janyana ge ngomongna ka aing bae sanajan mabok ge teu salat ge nyana ngomong Allah mah teleb. Sial tah nu mabok. Bejakeun aing nu agung, kula nu agung rek manggihan setelah 1000 gajah diasupkeun ka liang jarum. Sampai ke malaikat Jibril langsung datang deui ka guha. Ki, kula ibadah hayang kapanggih. papanggih jeung Allah, hayang mi'raj. Allah bakal manggihan ka anjeun. Alhamdulillah. Tetapi dengan catatan ke Allah rek ngasupkeun heula gajah 1000 kaliang jarum. Oh, tama bahasa bahwa Allah moal datang berarti ka geus aing mah ibadah geus endek geusan kuari mah, aing dek ka kota dek mabok kuari mah. Dibalik Haji Jamal teh modelna. Coba datang ka nu mabok. Ceng, Allah bakal manggihan ka Aceng. Sebab Aceng ngomongna embung dibantuan ku makhluk. Hiji bae Allah bisa teu bisa ka Allah. Allah bakal manggihan. Iraha deuk manggihanana? Ke lamun Allah geus ngasupkeun gajah 1000 kaliang jarum. Mantap cek nyana. Allah mah teu kudu ngasupkeun kaliang jarum 1000, iraha bae ge eueuh sekat antara kula jeung Allah, Allah jeung kula, iraha bae barang penting jam sabaraha bae. Deh, bohong tawa bahasa sakitu mah. Ya Allah, ya Rabb, ngalayang ka luhur langit. Mantak nu mabok sing hade. Ye, asal ulah mabok korupsi bae. Bajingan tah mah.